Ah, hayang usaha teh kieu wae ye. Naon euy? Hah? Naon? Oh, maneh nipu harta karun harta karun. Hah? Oke, ngalobrol. Ngalobrol aw. Heeh. Nah, di mana? Di mana euy? Di ditu. Geus naon? Jajan. Jajan naon? Palingan ya botongna kieu. Untung bencen ieu. Bencen banget ieu. Aduh, oh, tempat. Naon? Ah, kayak ieu ngariung. Mendingan diajar baris yuk. Diajar baris memang bisa. Eh, heeh, bae teh Agustusan. Oh, iya. Embung si komandana da sirah geus cepak sok. Ajar sia bisa bari diajar pramuka pan ieu kaptenna. Heeh, kapaten maneh. Lain kabupaten, kapten, kapten, ieu komandan. Oh, ganti. Heeh, geus diganti ti kapaten. Naon kapaten? Naon atuh? Naon? Naon? Lain seserian. Kapaten. Oh, kapten. Kapten. Oh, anu kieu. Aku seorang kapiten Teh eta heeh. Mempunyai kalau berjalan Egang-egang. Bener. Heeh, sok. Oh, asli gimana bisa? Bisa teh, sok beligir atuh jadi kaptenna beligir. Beligir aja jadi kapten mah lain embung embung sok sok. Oh, embung. Sok jadi kaptenna beligir sama ieu sok. Jadi Sok hiji-hiji baris kan sawe, sok baris. dihareup sawe sok. Sok anu dihareup saha? Sok. Sok betotan. Oh, dihareup. Tah, belah mana belah itu? Oh, jik belah itu. Tah, Anu sok. kadua saha? Dua. Aduh, ya uing euy. Di dieu. Heeh. Sok balik, balik ye. Bener. Oh, kieu. Terus? Oh. Oh, kieu. Oh, jadi malik ka itu, malik nah gitu. Kumaha ya malik lah kemana? Iya. Ka ditu. Aprol ka itu. Ka ditu malikna. Ka ditu, sate ka itu. Ka ditu pro malikna. Itu. Ka ditu, tah kitu. Sok. Kumaha geus kieu? Ka ditu. Ka ditu. Ka mana? Ka ditu. Ayo, ayo, bro, ayo, bro, ayo itu, bro. Ayo. Ka dieu. Kenapa itu? Ka ditu. Kumaha? Melongna ka ditu. Oh, melongna. Oh, melong, melong ka itu. Melong ka ditu. Aya naon di ditu? Aya naon lah? Don ka ditu. Kumaha atuh? Mana deuk? Eta lencang. Dek dek lencang. Oh, dek lencang. Aya sangu teh urang hayu. Oh, aya sanguna aya. Ya, maksud si dia teh rek baris melongna ka ditu. Oh, gitu. Jadi dek baris melongna ka ditu. Oh, bener sok. Aya posisi tadi teh kumaha? Gitu. Kieu. Kumaha eta? Lain. Kumaha? Asal lieur maneh mah. Iya. Kumaha? Iya. Oh, kieu. Kieu mana sok? Aduh. Sok. Lain eh. Sok. Kolek kumaha kieu? Lain. Kumaha atuh? Iya di dieu. Ah, di dieu. Kaprol ka dieu. Oh, bener. Terus? Nah, gitu. Heeh, kieu terus. Kieu. Melongna ka ditu. Oh, melong ka itu. Heeh, geus. Eh. Kumaha itu kadang kitu. Sok, geus. Kieu meureun un geus nyajan di melongna ka ditu. Oh, kieu sok. Aing geus kieu. Siap. Siap, tadi ge siap. Komat gerak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naon? Kumaha sia teh? Oh, kieu. Kieu. Bisi salah hormatna punten teruskeun. Bener kieu. Salah. Salah. Oh, kieu. Terus Bener. Atuh eta. Kapareumpeunnan kela komandan. Kapareumpeunnan. Ieu nya. Ya. Sok sok sia teh aing cangkul. Komat gerak. Heuh, minggu sama dia. Gerak. Gerak, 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 gerak. Cing balik aja oge. Tegap gerak, tegap gerak. Gerak. Gerak naon? Tegang gerak. Gerak, gerak, gerak. Ayo mah ieu. Oh, mana cek? Kieu mana dia tah? Kieu, komandan ya. Oh. Keras. Gerak. Ulacen. Nah, opieun ulah teh mah bos. Ih, sia teh ari heuras teh. Amun bahasa ieu teh. Siap gerak, eta heuras teu kieu. Apa ntar ge kari ayo ulatet naon? Ayo ulatet kita depan. Oh, tak tadi rencana Apa anu ulatet mah ka hareup. Heeh, ulatet. Gitu. Siap. Iya, atuh. Mang. Heuh. Heuras. Heuras. Heula, urang pariksa heula. Heuras, heuras. Heuras bener euy. Heuras. Heuras. Ah, leuleus. Ah, leuleus. Ah, sakabeh heuras. Hep, heuras itu amun heuras teh sok. Eh, satuan deui kumaha? Ieu tah. Heuras. Tuh. Nya. Cek. Heuras. Tuh. Mang ieu leuleus, Mang. Ih, atuh. Oh. Ikan. Iya. Siap. Heuras. Heuras, mang. Geus. Oh, geus bener heuras. Ikan bener. Heuras. Ieu eh. Naon teh hareureun beres. Kedah aya kasur busa, Mang. Tuh bahaya eta mah kita ah. Heeh, sok. Ulatet. Ulatet. Ulah kituan sia teh. Ulatet. Ulatet sih sok karep. Aing teh di dieu ulatet. Emang ieu ka dieu. Ieu sarua Lempeng sarua. Ai ieu naon ka dieu? Kelakuan saha? Maneh? Lain. Maneh? Lain. Maneh? Piraku kolot heureuy nya. Oh, bener. Jadian euy, atuh jadian euy. Heeh. Sok ulatet. Cek, cek aing oge. Maneh? Lain. Maneh? Jauh. Maneh? Lain. Maneh? Kolot ieu. Siap. Eh, geus nya ulatet geus. Ulatet geus. Cek aing. Jadian euy, geura mah. Hah? Jadian euy. Tuh sok atuh. Ulatet da cangkel atuh euy. Jadian euy. Amun nanti kurang apa sih? Kieu ulatet jeung. Ulatet. Aduh, aing. Aing aing di tengah. Tapi ieu kana aing. Apa pokona mah. Mang. Ieu kieu. Tah berarti mang duaan ieu. Heeh, bener ieu jeung ieu. Demi anong teu mah. Karep lah ka dieu. Karep. Lau, Ieu mah Mang. Ulatet karep. Mang, jadian deui geura. Jadian deui, Mang. Kan ieu mah Mang. Mang. Jadian deui. Heeh, sok. Ulatet. Mang, lain-lain teh. Kieu kieu. Maknya Mang, sok ieu di dieu. Maknya kitu. Oh, bener. Berarti eta. Oh, ya. Aku jauh. Untung Yo yo aing di jauh dieu, jauh. di dieu. Jauh. Ulatet. Astagfirullah. Cangkel kenonya cangkel. Ulat ulatet jok. Oh, ulatet deui. Kulapes. Ai dia Mang eta. Perangan atau itu tuh maju tadi Mang. Rek lompat tadi itu rek lompat sok lompat. Kulapes. Kudu kapanggih deui. Apa kapanggih deui melong ge. Emangnya? Kapanggih deui melong ge. Pas aing ge. Kulapes. Tot, melong deui langsung. Kudu lompat ka dieu nya. Buru atuh Mang canggel. Sok atuh kulapes. Kulapes ya teh, aing kulapes teh geus ulatet teh. Kieu kulapes. Oh, sok atuh Mang jadian deui, jadian deui. Aing kulapes leuleus. Oh, ngahanap. Sok sok atuh sok sok jadian deui. Sok ah. Siap. Geus kieu kieu sia teh. Amun diajar teh kudu baralek. Balik mana Sok, sok. jangan pramuka. Jang ge Agustusan. Heeh sok sok atuh. Kulapes. Alah, Mang. Astagfirullahaladzim. Pencetan Mang. Naon atuh? Aduh. Panongkoh kulapes, kulapes mah leuleus. Geus geus kieu teh kulapes teh kahanap sia teh. Tadi leuleus nah. Heeh. Amun urang mah Siap gerak gitu. Atuh teh tadi ngomong siap gerak. Kapan aing ngomong? Tuan teh aya teh leungeun. Anjing capek aing mah. Sok. Kulapes. Naon maneh? Amin. Naon? Aduh. Lain amin, kulapes teh lain itu. Oh, lain. Kulapes lain amin cakeh. Salah. Sok euy. Turutan tuh. Lain ieu sorangan berarti si ieu nu nungguan ka urang. Ati guru. Eh. Sok sok atuh lah Sok, nyalakeun geus. wae. Sok ieu ulatan sia teh. Ulatan. Pan tadi geus eta geus. Eh ayeuna teh kulapes si ieu sorangan sia teh ieu. Prol kulapes teh. Kulapes teh carici. Carici. Gegeran kuku jeung cacing kieu. Tah kitu tuh sia. Ya bahasa naon atuh kulapes. Enton. Sok atuh lah bahasa bahasa amang sia teh. Heuh atuh da teu ngarti. Eh sok we. Gaul Sok. gaul zaman enak kalau Sok keur ulatan sia teh. Tadi itu ngarep lah atuh Oh, tadi oh, itu aduh, sia teh. Lah, sok. Kulapes. Oh, sok tah kitu kulapes. Sok. Si. Capek ya. Aing tinggalkeun sorangan. Lah, ulatan. Aya bahasa ulaten. Kulapes. Lulus. Ulatan. Ulatan. Kulapes. Ulatan. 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 Ulatan ekok wah. Ulatan. Iya. Teh ulatan ah. Ulatan. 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 Mata jadi komandan tuh kalau iya iya. Kulapes. Kulapes kulapes. Ulatan.